Naon? Iya mah geus boga beas. Eh terus ku aing kudu kumaha? Nginjem. Ya kudu dibejakeun mah aing geus ngalebok taplak meja. Kudu dibejakeun mah. Eh sia beuki taplak meja. Haram, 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 astaghfirullah. Bukan, bukan. Makanan? Iya, iya. Makanan? Makanan kering? Iya, bisa jadi. Bisa jadi makanan basah, pastinya. Iya, iya, iya. Ada sayur?